Aya tukang gorengan gini si emak. Oh, aya. Benar keur lapar teh. Ya haneut, Mak. Oh, haneut keneh sama ya. Buat. Kali lah, Mak. Apa haneut, Mak? Tadi kan gorengan naon? Nah, Mang Goyok euy. Kawan cai kawan euy. Ya wah. Agak, agak. Oh, panas. Oh. Duh, mana euy haneut keneh. Sok saribuan, saribuan, Ini ulah tongna tuh, Mak. Iya, iya, sok kemana, Mak? Tuh. Udah tanya nak, Mak. Oh, CF untuk mana tadi, uhun. Weh. Oh, Hah? Oh, ya. Ada kene saribuan. Oh, kada ya. Oh. Panas keneh gini. Panas. Perusahaan 10 calon keneh. Ah, lumayan yang tambah-tambah beli kapal udah. Oh. Mana mau beli kapal tidak? Kapal.